Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa ahli baiti kiram. Al-Fatihah. Bah. Eh, Jang, kebeneran ke dieu heula kedap. Yo, aki aya picaritaeun. Oh, urang kadinya. Ih, di tengah halangan nih. Jang, yo lah. Jadi yo. Mumpung aya Ujang ya kebeneran. Bah aya picaritaeun nya. Aki teh duh, penting teh ngimpi nya. Ngimpi omat ya omat. Aki teh ngimpi maot. Lamun nya misalkeun emitnya ieu mah lamun aki maot itu pek Ujang kelola sawah ieu teh da aki mah loba sawahna nya. Nu bener. Asik. Uing euy dibere sawah ku abah euy loba euy. Pamere euy. Aki aing rek maot ya mah. Pek dek Ujang layangan nepi ka mana ditu ka ditu atau ditu ka ditu nya. Tapi aki mah eta lamun misalkeun akina maot pek Ujang kelola sawah ieu aki mah ngan ngentah hiji kuburan aki cenah taneuhna cenah garing. Oh, tapi aya syaratna Jang. Naon syaratna? Nya eta we tuh syaratna mah aki mah ngan ngenta pangnyiramkeun we makam aki nya sampai genep kali mah meh teu garing. Ari aki lieur nya moal garing-garing atuh. Ye, matak kitu oge atuh matak aki pangentakeun makam aki disiram wae mah meh sawah teu kumaneh. Lamun kumaneh mah ye nya aya bahan sawah teh dijual. Nya beak atuh sawah aki. Ih, aki-aki teh aling.